Halo guys, tah ieu liweteun teh tingali, anjay teuing, tingali teu komplit teh asin. Isi uwa keur niupan hawu teuing nek ngabakar naon bieu teh. Ngabakar, oh ieu meuleum, tah meuleum peda. Tah ieu hasilna teh ieu guys, tah itu sambeleun kerupuk peso bisa anu nyelap. Ah, sambal geus jadi, sambalna teh geus jadi. Si uwa teu kuat ku piring make jengkol, tahu tempe, tah tahu tempe. Wah, ieu porsi uing mah ye tingali. Ieu teh lagi nggak enak badan sakieu teh. Loba pan ngebonteng tilu keureut tingali itu Mang Asep, Mang Ujang. Tingali si Uwa keur ninggalian manuk wacus eta teh. Nikmat guys di saung di sawah. Hehehe. Tingali tah ieu nu datang saha? Si Mang Black. Si Mang Black ditawaran hayu ngaliwat gitu. Ai pek teh ngajak mancing manehanana teh. Aduh, aku kan nggak bisa mancing tuh, liweteun cenah cek si Uwa teh. Gitu cenah mah, mam ah cenah, tadi entos nyilok cenah tuh. Aduh. Tah ayeuna bagian uingeun ieu tinggal dideken-deken deuk pare. Ya berarti geus hilap videona heuh guys. Bari lagi tunduh aing dek bobo siang geus mamang ngeunaheun, pokona mah geus mam bobo.